Cilok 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 cilok. Carilok cilok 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 cilok. Raos raos raos. Barade cilok cilok. Halo, kamananya ieu teh sarapi. Cilok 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 cilok. Cilok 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 cilok. Oi, oi. Anjay, si eta dagang cilok euy. Gaul. Oh. Erek cilok. Oh, sabaraha? 100.000 tilu. Anjay. Mahal teuing euy. Piraku cilok 100.000 tilu. Gusti. Beda ieu mah tuh rasana cilok cilok. Ari mana eta buuk teu bener wae. Heeh, poho teu nyisiran padahal sok disampo urang teh. Teu ngojek euy. Teu ah, ganti ku dagang cilok ayeuna mah rek meuli. Ah, mahal atuh da cilokna geuning. Batur biasa 500-an. Ieu 100.000. Alah. Mending dibalikeun beas. Beda ieu mah rasana. Ah, rasa naon kitu? Rasa daging orai anaconda sia. Ah, anjay. Power Gusti. Kadek ayanya cilok rasa orai anaconda takut. Ngeunah sia make uyah pecin ieu mah euy. Ah, tuh da angeur make uyah pecin oge. Asa teu umum biasa cilok rasa ayam, rasa endog, rasa suuk. Ye, rasa daging orai. Anjir. Sudi atuh euy. Weh, ngeunah ieu mah dikecapan. Erek, mun erek dibungkus. Oh, bohong ah. Hoream teuing cilok daging orai. Bisi we atuh. Cilok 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 cilok. Carilok carilok cilok cilok cilok. Sing bener euy, dagang teh teu kudu make daging orai. Garila bisi weureu. Ari maneh euy. Pan meh aneh tadina rasana meh payu. Karepek ieu nu meuli hiji-hiji acan euy. Cilok cilok. Heuh, tuh da kuduna lain rasa orai. Kerek diganti aku rasa nu sejen euweuh nu meuli geuningan euy. Pasti atuh. Ah. Wah, cilok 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 cilok.